selalu panggil kita. Lain sana kolna-kolna goong. Lain sana kolna-kolna goong. Bung goong gede galuh sajati manggung. Amin. Bung goong gede galuh sajati manggung. Bung goong gede galuh sajati manggung. Wetan nya. Urang pareuman heula nu beulah wetan. Jadi ilaing kudu nguriling. Nguriling jiga tawaf ka ditu. Nya. Lain kadinya tawaf mah ka ditu. Ka ditu sabarbalik bae. Mulai sanguriling ka asup ka dia ka urang. Ka ditiup wa bah atawa ku. Oke, jang sok terus lempang itu. Nguriling ka ditu heula. Kabuteran. Terus. Terus. Gusti dia bedog lain sabedog-bedog dia bebed supaya ngajadog dia bebed supaya ngajadog dia bebed supaya ngajadog maneh ulah yang saratkeun rahaya ngarti urang kana sagala rupa tugas anu ti Gusti Allah tapi karunya rahaya urang dulur-dulur urang jadi kata langsana wayahna geura rengsekeun buru-buru ya ieu gawe maneh teh ya ieu bisi urang ieu bisi dibebed supaya ngajedog ieu ya jadi urang pareuman wae maneh ya mugi-mugi Gusti Allah ya. Subhanahu wa taala naijabah kuring sapara kaca di Galunggung Mandala Bulut masyarakat adat karahayuan pangawitan nyuhunkeun ka Gusti Allah mugi-mugi dijabah karunya karahayu urang pareuman corona nya alhamdulillah amin tadi nguriling kene tawaf kene jenis parum, jadi paruman kurang oke. Teras kan itu lah. Teras kan itu lah. Sakuriling. Tadi kaki ijang ya. Kasihan udah terus berat dong. Sama kebetar parut. Lain ya tau ulah. Ini lain perum lain parum yang anjir ya. Sok geras sarekeun. Sebelah mana tu? Sebelah. Kan perangnya elengwai. Arab pun. Perang. Sekarang tu bisa di Arab. Sok kiri. Dibalik. Karuat.
aing ya. Corona maneh. Aduh. Corona teh makhluk urang ngarti ka maneh. Yen maneh teh boga tugas. Sing buru-buru rengse, sing buru-buru anggur tugasna. Urang boga dulur sagala rupa. Jadi karidiwuhanan ku maneh ayeuna gawe teu buru-buru rengse. Buru-buru angguskeun ya tugas teh lantaran sakudeung deui dina bulan Juli ya engke teh rek datang eta Mei gitu maneh bisa dihakan ku Mei bae sagala rupa ngahatan aing yeung bebet supaya jero ka maneh maneh ayeuna diminta ya aridoanana supaya mareuman sagala kalaksanaanana maneh ya ulah nariribuh urang ya urang pareuman maneh nya sing rido tok gerang boleh atau sandur lebetnya emang ini sebenternya sebentar aja di dalam dunia maka gitu mane sangat taat habis dimaksud suci teman amanah tawayahna amanah teh nges beres enak gera balik deh kali kita asal asalnya buru-buru diangges kan buru-buru diangges kan ayo nak balik bebet nah ya di balik pada mana diwati Wuhan ya kita mayit corona ya di wetan di kulon di kidul ya di kaler gitu. Tah urang balikeun ayeuna ya da eta urang jajapkeun ya ka alamna sina balik deui ka alamna ya urang urang kubur ieu teh tah sok tah jalma nu tadi tah corona nu opatan ari sanakan geura kadari ya kadari tuh di jalanna yang mana wae jadi ayeuna sok geura iringkeun shalawatan bareng ka ditu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sorenya sebenarnya orang barang heula Allah yang urutan tadi nya rupan-rupan.
bae. Sing diratakeun. Ha, ratakeun bae. Tapi dina tadi kirim itu dia waktu upaya dia waktu upaya kan akhirnya kepala ayah upacara ada tapi itu upaya kan mudah-mudahan Gusti Allah mungkin kau ya kumaha oke kurang teningali dulu-dulu orang sakitut sarang-sarang ayeuna ya nu erek mudik kedai itu bisa mudik ya akhirnya nu erek usaha atau bisa usaha di kota di ditu manukur di kungkung itu di awurnya di cabang itu di parawan kan karunya beren orang teh eta teh lain sato sato oge kapanan urang teh dolin nya komode eta teh jalma nya jeung dulu urang ya nah urang ayeuna sugan ye manawi Gusti Allah subhanahu wa taala saduna ya yen ieu corona padahal direngsekin juga dicabut tugasnya geus geus sama ini duka dua anak dan kita kalian ya isi SSS sangat ayo orang balik di tadi itu ya atau waktu balik dulu ya nganak lah ya nge tadi ya SSS corona segala rupa dan kita orang ngubur ya segala rupa itu kudu dituntaskan ya jadi kudu didahar lah sebenarnya kudu didahar itu me sebenarnya nya. Kunaon eta kurang pun mae kulantaran urang cenah bulan Juli teh atuh kana taun mae kana kitu. Ayeuna mah geus ku urang we urang dahar deui, da urang geus butuh. Kana lalap teh kira-kira nya urang saraba geus jejar. Oh, erek nyandak masing-masing heuh. Erek dibagikeun masing-masing hey. Oh,